Ayang. Keur naon eta kamu? Ngarujak. Rujak naon? Ngarujak buah jeung jambu air. Nah, ngarujak teh buah jeung jambu air hungkul. Teu make kadongdong. Henteu. Terus bangkuangna mana? Teu make bangkuang. Ari gedang jeung etana mana? Jeung ganas kudu make eta. Nyusul kadang deui, ke kadang deui nyusul keur jalan, kajebak macet. Nyakeun wae we atuh nih hayang buah jeung jambu air hungkul naon sih riweuh. Eta naha dicuek ku kerupuk ongkoh ngarujak tapi naha nu dituangna kerupuk jeung rujak bumbuna. Meh aya kriuk-kriukna. Meh aya kriuk-kriukna Nurmi. Aduh, nih lah nih namanya. Ini pabeulit kamu ieu jeung aya sisir jeung aya bebek-bebekan, aya cato kuku. Eh mana kunaon sih anjing? Kunaon mana hayang. Aku merek mawa eta na hungku buahna jeung gubuk, gubuk, tong loba omong gubuk. Eh, tong kabeh, tong kabeh. Akan kamu mah eta kerupuk jeung sambalna. Tong kabeh, tong kabeh.